ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah shallallahu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Asyhadu an la ilaha illallah wa la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da. Amma ba'd. Pembiayaan suasana seorang caranya nyata api Bapak Jadi alhamdulillah bahasa Al-Quran dalamnya peringatan oleh oke para sahabat sadayana lulus para ulama masyarakat para dosen Pimpinan ketua sekali para pembantu para mahasiswa ibu. Alhamdulillah pada kesempatan ini kita bisa berkumpul dalam rangka peringatan Maulid Nabi Muhammad SAW. Mudah-mudahan dengan peringatan ini, dengan kita kumpul di sini tercatat sebagai orang yang mahabbah pada Rasulullah SAW. Mudah-mudahan tercatat dengan Rasulullah masih di surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mahabbani karena main sekecil apapun peringatan, sekecil apapun yang kita lakukan dengan harapan kita mencintai Rasulullah, dan tercatat oleh orang yang betul-betul cinta kepadanya. Kepada ibu sekalian, saya ucapkan terima kasih yang sebanyak-banyaknya pada kita ketika kelas tinggi syariah, juga kepada panitia BEM As'adah yang telah melaksanakan kegiatan monumental peringatan Maulid Nabi Muhammad SAW. Yang alhamdulillah MTS MA melaksanakan peringatan Maulid Nabi, bahkan sekaligus dengan launching lapangan serbaguna As'adah. Kelihatan seperti juga bisa di sana. Namanya juga bukan MTS MA As'adah, lapangan MTS MA, lapangan As'adah itu adalah secara formal adalah mulai dari MTS, MA dan sekolah tinggi. Ini mahasiswa semua maupun kalau ya, bedanya apa? Misalnya hari pemilihan harus bilang oleh baik semuanya ya. Ke depan diharapkan ada ujian yang lebih besar lagi. Ini nanti ada gabungan MTS, MA dan perguruan tinggi. Tempatnya sudah disiapkan, insya Allah lalu laksana, gitu ya. Kemarin juga mulai waktu dan sebagainya, ya. Coba kita yang ke depan untuk acara bersama peringatan hari besar Islam bersama, ya. Nah, untuk itu tentu saja, walaupun misalnya masing-masing kita laksanakan kemarin, mudah-mudahan dan sekali lagi ini bukan satu kegiatan hari ini saja, tapi diharapkan untuk secara rutinitas PHBI dilakukan oleh BEM As'adah dan juga oleh pengurus OSIS dan MAS yang ada di sana. Untuk selanjutnya tentu saja kami berharap
Bapak Ibu sekalian, sekarang Sabtu yang pertama ya, Sabtu pertama. Ingat biasa ada itu setiap Sabtu pertama setiap bulan ada pengajian majlis taklim masyarakat. Ini sudah rutin. Nah, jam 2017 ya kita laksanakan kegiatan. Oleh karena itu nanti kebetulan hari Sabtu ya, hari Sabtu pertama pada setiap bulan apabila di mahasiswa tidak ada dosennya, ikut saja pengajian. Ikut saja istiqosah. Ya. Kan tidak selamanya ada dosen yang berhalangan. Ketika ngobrol dengan pesanan kemarin langsung untuk bersama-sama mengikuti pengajian di majlis taklim. Para mubaliknya, para penceramahnya dikritik siapa? Bergiliran. Ya. Bapak Ibu sekalian, wabil khusus pelaksana dengan Pak PAD Am Herman yang alhamdulillah sudah hadir pada kesempatan ini. Silakan untuk memberikan tausiah pada kita sekalian juga majlis taklim ada yang hadir pada kesempatan ini. Saya kira itu yang perlu sampaikan. Terima kasih kepada panitia yang sudah bisa melaksanakan ini. Mudah-mudahan agenda khusus, agenda rutinan dari acara. Mohon maaf, sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada keluarga semua, Ketua Yayasan Asadah yang telah menyampaikan sambutannya. Ada selanjutnya yaitu adat inti yang tausiah yang akan disampaikan langsung dari Ketua Lembaga Dakwah Nahdlatul Ulama Kabupaten Sumedang, yakni Al-Mukarram Kiai Ade Khairul kepada Al-Mukarram Kiai Ade Hormat kami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadana lidiniya bil hanifiyyati samha wa waffaqana littiba'i sunnati wal jamaah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhul maqsusu bi amrul syafa'ah. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin hadil ummah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'a sunnatahu wa jama'atah min yaumina hadha ila yaumil qiyamati wal qiyamah. Qala Allah Ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa 'alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul 'arsyil 'azim. Puji dan syukur
Puji kali syukur mangga urang sami haturkeun kehadiran Allah Subhanahu wa taala. Jalaran dina waktu sayeuna urang sadayana masih biasa diunggul dina penempatan dina raga mieling kana dilahirkeunana habibana wa nabiyana wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalian mudah-mudahan angkatna urang ka majelis sing ngajantenkeun tambih-tambihna kaberkahan. Amin. Tambih-tambih maslahat. Amin. Tambih-tambih manfaat. Amin. Tambih imah. Amin. Tambih sawah. Amin. Tambih mamah. Amin. Oh, amin. Hilaf salawat wa salam mugia tetap dilimpahkeun ka panutan agung Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka kulawargina ka para sahabatna miwah ka sakuna umat anu sami tumut taat kana ajaran mantena dugi ka yaumul kiamat. Atur nuhun kana waktosna dikersana pembawa acara bersana kesepuhan pembina yayasan Saadah Musukuring bersana Bapak Kiai Haji Dr. Athoillah Ketua Yayasan Saadah Musukuring anu janten saksi karena kaistiqomahan simkuring. Bapak tadi ajeuna kan gabur kudu istiqomah. Jadi saksi raja atau mah saksi simkuring kanggo simkuring pandina hikam daya kunto libal istiqomah wala takun tolibal karomah. Carilah karomah, carilah istiqomah, jangan mencari karomah. Engke lamun geus istiqomah mah bakal panggih jeung karomah. Apa atau mah produk istiqomah yang menjadi karomah. Abdi mah saksi wajana istiqomah. Abdi lebet ke Kementerian Agama tahun 2005 janten penyuluh agama, mantena janten kasih penamas, mantena janten kasubag TU. Abdi istiqomah jadi penyuluh. Mantena janten kepala Kemenag Majalengka, abdi istiqomah jadi penyuluh. Mantena janten kabit, janten kabagset di Kanwil Jabar, simpuring istiqomah keneh jadi penyuluh. Ayeuna mantena janten dosen di UIN Bandung, abdi ge istiqomah jadi penyuluh. Jadi saksina mantena simpuring mah istiqomah jadi penyuluh. Kade mahasiswa oleh istiqomah teuing, keluar. Pelajaran kan. Ya passion simkuring tas di dieu. Sanes teu gaduh kahoyong sapertos anu sanes. Bukan tidak memiliki keinginan untuk meniti karir seperti orang lain, tapi kepantasan diri, memandang diri, wah can pantas cicing di belakang aja. Saya terbiasa di lapangan. Kok kayak stadion, aduh, tanya lapangan. Penyuluh agama kan seperti itu. Alhamdulillah ini ditempatkeun sareng mantena. Biasa sasarangan di majelis Maulid Nabi, kalian pinuh kurasa kaisin salarasna simkuring. Doa simkuring teu diijabah ku Gusti Allah. Mudah-mudahan haji atau teu hadir kan aya gitu ya. Anu ijabah Gusti Allah ternyata rai bungsu mantena nyaeta Kang Muhaimin. Dek eka Sukasari, uing moal hadir bisi geumpeur maneh. Kang Mimin hadir waktu saya. Alhamdulillah nuhun haji doana karaos pisan bimbingan waktu sapungkur di Kementerian Agama. Pimpinan STAI STIS Sekolah Tinggi Ilmu Syariah. Ini lembur dia bisa jadi ilmu sihir tadinya. Ilmu syariah. Mudah-mudahan biasa metakeun mahasiswa minimal pemahaman-pemahaman mendasar. Rencangan simkuring kapungkur kaluliah di Fakultas Syariah, kaluar di Fakultas Syariah teu apaleun naon bedana hukum Islam, fikih jeung syariah. Sok tanya ieu hiji-hiji mahasiswa. Naon bedana nu tilu eta? Rata-rata teh harudeg teh ngabedakeun. Kuliah 4 tahun nya naon gawe mereka gitu. Nah gitu.
Ieu mah baheula di UIN sapertos kitu. Asa nama lamun kuliah di STIS sama jauh gitu dan namanya. Margi wajah-wajahna geus wajah-wajah hal yang beresan sekolah intinya. Tapi ungkar kuliah gitu nya. Gitu. Nah waktu saya wartos sebenarnya waktu saya wartos pada muludan, alhamdulillah muludan da tugas acan gitu nya. Jadi mau kuliah muludan. Nah itulah ciri mahasiswa gitu nya. Tapi mudah-mudahan ya bimbingan di ketua STIS biasa ngajantenkeun ke mahasiswa anu ngagaduhan kuat fondasi sanes unggul kaitan permasalahan keilmuan, tapi prinsip-prinsip dasar ketika kita memiliki motivasi untuk tolabul ilmi. Sadayana sivitas akademika simkuring tempat tos apalnya nomenklatur sanes kantenan. Umpama nama di dieu teh aya Kang Budi, aya Kang Dadanani, duaan gitu nya. Tasniah katanya. Kang Dadan dua gitu. Sami hadir waktu saina alhamdulillah kum sadayana mukarramun para alim ulama, para ustad, para ajengan. Aya teh mahasiswa oge di dieu mahasiswa teh tadi lemburna mah lolobana teh ajengan apal gitu. Beda kiceupna ge kiceuk berkat tahlil katanya. Jadi bensin di lembur ka dieu teh tapi make amplop dina tahlilan. Malah mahasiswa di dieu mah mustolah amplopna jalan. Itu katanya. Lagi Nahdlatul Ulama loba seperti itu katanya. Lamun kanal eta teh sahih. Lamun ipis dhaif. Lamun anu eusina ipis tapi nu merena geulis sahih li goirihi. Eta ilah ibu-ibu sadayana panginten anu sok ngageugeuh tiap Sabtu kahiji. Jadi sebetulnya tuan rumah yang sebenarnya adalah ibu-ibu ini. Kita semua adalah tamu dan istiqomah pengawasan Sabtu kahiji mah yakin eta teh ibu-ibu. Intinya dari mahasiswa pan itu api-api keur tolabul ilmi di luar gitu ya. Alhamdulillah sadayana di dieu multi ieu nu mantak ngajantenkeun kedah kreatifna anu ceramah. Sabab nu hadirna beda-beda. Generasi milenial, generasi Z, generasi Y, tapi ka generasi kolonial arahnya di dieu. Nyampur di dieu. Antak simkuring naros kakang Dadan saha nu hadirna. Ketika diuningakeun aya mahasiswa ya ibu-ibu geus teu kudu ngapalkeun ieu. Kan mawi alhamdulillah biasa hadir di dieu kalian simkuring jadwal Maulid Nabi ayeuna jadwal terakhir. Manajer simkuring pun bojo manajer simkuring. Carita nawe jadi manajer nu pugu mameka awasi urang ka mana ngiditna begitu nya. Jadi ieu teh ti awal dugi ka waktos ayeuna simkuring Maulid Nabi. Ngisi Maulid Nabi dari Sayang sampai Maronge. Geus Sumedang banyak Sayang sampai Maronge. Namun Indonesia pan Sabang sampai Merauke katanya. Ieu mah Sayang sampai Maronge, daerah kekuasaan Pak Haji Doni. Simkuring ningali anu Maulid Nabi ti sadayana generasi. Dingah simkuring, saya gembira sekali melihat antusiasme masyarakat yang tidak surut walaupun 2 tahun tanpa Maulid Nabi atau Rajaban. Sadayana antusias ketika dibuka keran selebar-lebarnya untuk Maulid Nabi. Ngisi pengawasan ceramah Maulid Nabi di MI Ciguling, Sumedang Selatan. Ya Allah, barudak geus Maulid Nabi umur sakitu. Cek simkuring subhanallah. Tulami harita putrana Ibu Lisnur Kang Haji Sandi. Cenah ka dieu poe Jumaah, naon puludan barudak. Bener muludan barudak, bener. Nah makanya nanya deui, awas lamun ngahadirkeun ini. Ada gitu nya. Bosen katanya. Euy maksud simkuring. Siap cenah ke disiapkeun ku abdi. Disiapkeun katanya. Aula pondok pesantren modern An-Nur nu sakitu legana, jajaran harusna kabeh budak SMK AWW kabeh. Abdi ningali kadinya alhamdulillah katanya. Barudak 16 tahun 17 tahunan ai datang ka dieu sampakeun nu ka radio inna lillahi.
tetap leungit semangat ceramah naon. Tapi insyaallah dia mah jalmi-jalmi anu ngagaduhan motivasi, anu tos ngagaduhan pondasi, tos ngagaduhan ilmu salarasna nama. Tos nyararampak di sadayana di dieu. Ibu bapak sadayana madak saur kersana Pak Haji atau tadi silahkan memberikan tausiah. Lain mau itu hasanah bahasana. Tausiah, tausiah gitu. Jadi secara rahol lah ya begitu aja. Jadi sebenarnya mah teu kudu ngomong. Jadi dia mau setara rangeun gitu nya. Tadi sahur Kang Dadan, pokoknya mah 11:30 kudu geus sagala beres. Siap kultum ge jadi gitu kan ya. Itu kerap mah gampang ya. Hari dia kantun panginten waktos ayeuna merenahkeun manah urang sadayana nalika bade ngalaksanakeun Maulid Nabi. Apa artinya kita Maulid Nabi ketika hati kita masih galau? Apa artinya kita Maulid Nabi ketika hati kita masih kacau? Apa artinya Maulid Nabi kalau hati kita tidak tertambat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Rasa urang nu kudu diheulakeun. Artinya apa? Nah nu dimaksud didinya karena nu janten dasar ketika Maulid Nabi adalah kebahagiaan. Dasarna teh eta heula. Mandina Sahih Bukhari kan ayatnya kisah Abu Lahab. Mending Abu Lahab. Mending sadayananya tahu Abu Lahab? Abu Lahab kapinaon? Itu nya Abu Lahab teh. Dina Al-Qur'an pan aya, dina Al-Qur'an sanes ku saena, tapi ku awonna Abu Lahab, kompak jeung bojona aya di dinya Al-Lahab. Abu Lahab itu anjeunna dicabut atana pidiringankeun siksana setiap wedalna Kangjeng Nabi. Tiap dinten Senin dicabut siksana di alam kubur apan kafir. Naon anu jadi sabab? Nu jadi sabab anjeunna bungah nalika lahirna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampaikan ngahadiahkeun eta Tuwaiba al-Islamiyah hamba sayana jadi ibu susuna Kangjeng Nabi anu awal sadracan Halimatus Sa'diyah. Hartosna naon? Kabagjaan eta, kabungah eta anu janten dasar ketika urang ngalaksanakeun Maulid Nabi. Nah, jadi di dieu kudu bahagia urang teh. Simpan dulu tugas-tugas yang menyulitkan pikiran kita. Dan bae nu kitu mah simpen heula representasi di pikiran di tengah jalan kumaha jadi moderator kumaha representasi. Coba ieu can di print, coba can di edit dan nyaho tina Google kabeh. Gitu. Nah, baheula mah teh Google-Googlean zaman sim kuring kuliah mah. Can usum, dalam geus usum mah moal beda ti kitu tadinya. Jadi memang Google orang lamun ngerjakeun tugas kana Google teh pinter ngaranna. Lamun geus S2 pinter-pinter. Jadi kudu pinter-pinter we urang mah gitu. Jadi bisa dimodifikasi kumaha carana. Tinggal eta we hal sapertos kitu mah dikondisikan. Gitu nya. Coba can diedit di handapna teh masihkeun aya www.com.clo. Gitu. Ya, hari ini harus bahagia karena acaranya Maulid Nabi. Ayeuna ibu bahagia waktu ayeuna mahasiswa bingah ayeuna bingah tapi ayeuna nu camerut ya teh nya naon problemna nu jadi latar belakangna ketika camerut sapertos ieu aya di lembur sim kuring mah ketika keur ngaji camerut teh biasana nu teu kabaragi BLT teh nya mun saya teh ngurus BLT masyaallah cek sim kuring tinggal syukuran meunang bere nu teu kabagi menang 300.000 bere 288.000 selesai gitu kan nya kan beat urang gitu nya teu anu bawi para wargi sadayana ayeuna mah kedah bingah tuh mun dina nagoman Sunda mah saperti kieu cucurut dulurna beurit nu camberut tandana teu boga duit geus menang beasiswa ge duit keneh wae di pikirannya. Kudu aya pengorbanan naon oge. Tolabul ilmi teh kudu aya pengorbanan. Di dinya barokahna urang teh nya. Sapertos kitu tanu mawi para wargi sadayana kalem lah, kalem. Jadi upamana urang teu boga duit ulah hariwang ulah melang ka manuk piit luhureun ban. Ulah hariwang ayeuna teu boga duit sabab ayeuna aya Kang Dadan. Enta we.
abdi ge pami di NU pami aya kaperiogian ka anjeunna benahara gitu kan ya. Aya kaperiogian teu aya artosna mungnya udah benahara pokona mah gitu nya. Gitu tan Nabi para wargi sadayana hal anu pertama anu kedah kauninga anu kedah dugi kedah nyampak dina waktos ayeuna nyaeta bunga harus bahagia. Gitu kan Nabi di dieu kabagjaan urang sadayana diebrehkeun waktos ayeuna diekspresikan hari ini sebagai bentuk ekspresi rasa cinta kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Para wargi sadayana, Sivitas Akademika punya tanggung jawab lebih, terutama hari ini dalam mengkonsolidasikan umat di dalam pemahaman agama, supaya masyarakat bisa merenahkan syariat agamana, merenahkan hukum agamana sesuai jeung koridor agama anu bener. Kadang jelema teh karana kabodohan neangan ilmu teh henteu merenah di sumberna. Pada ayeuna mah sumberna teh kan neangan ilmu teh gampang wae neanganna teh karena aya internet. Orang-orang yang ceramah modalnya dari internet. Orang-orang yang mengajar modalnya dari internet. Eta si eta cenah ngajar jadi ustad di Iraha. Ditanya teh, "Antum ngaji teu? Maneh ngaji teu?" "Ngaji saya oke." "Di pesantren mana?" "Di pesantren Al Googliyah." "Di mana asramana?" "Al Facebookiyah wal YouTubiyah wa Twitteriyah." Masya Allah. Malu kanan gampang asup kana Google da tetep kudu boga pondasi ilmu. Kadang-kala jalma anu teu gaduh pondasi ilmu masuk ke dalam Google itu bagaikan masuk ke belantara hutan tanpa alat-alat kalau kita tidak punya ilmu. Insyaallah Bapak Ibu sadayana asup kana kaluweung teu make peralatan anu cukup orai oge dianggap suruh. Anak mau ge sugan teh ucing gitu. Nah, ketika masuk ke Google dengan nyaman kita banyak referensi dan lain sebagainya. Contoh ya kaos ayeuna. Padahal sederhana nya tiba heula urang Maulid Nabi. Hukum Maulid Nabi masih kena aya ngaganggu dina waktu ayeuna. Cobi urang naon salahna Maulid Nabi. Tapi da hukumna tina Google, hukum Maulid Nabi sup kana Google. Nu ngajawabna teh www.arrahmah.com, hidayatullah.com, rumaiso.com.slo. Di dinya nya. Sup ka dinya. Oh Maulid Nabi teh teu aya dina zaman Rasulna. Bid'ah disebutna. Cek Izzuddin bin Abdussalam, "Fa'luma lam yuhad fi ahdi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam." Midamal hiji perkara nu teu dipigawe di zaman Rasul eta teh bid'ah. Kullu bid'atin dolalah wa kullu dolalatin finnar. Setiap yang bid'ah itu sesat, setiap yang sesat itu masuk neraka. Nah, kusabab asup neraka kasimpulanana nu Maulid Nabi asup neraka. Mending meunah eta kesimpulan. Nah, panggilanna teh ketua panitia eta ka neraka teh nya. Nu ngayakeun apa nanya gitu. Nah, jadi dia teh urang teh asup neraka. Kira-kira tradisi kita yang seperti ini disalahkan dengan cara seperti itu. Ridho teu urang? Lawan dengan fondasi keilmuan yang cukup. Eta mah da kitu zaman ayeuna namanya watur neraka manehna surga. Mending meunah jika nanti boga orang jero di surga nanti nya. Ya surga. Dengan begitu nyamannya. Abdi mah sok ilustrasikeun sapertos kieu. Di kita kan kalau misalkan Maulid Nabi biasa nama memehna teh sok barjanji heula. Tadi barjanji teh Ibu? Barjanji atas. Di Situ Raja mah geus dipindahkeun barjanji teh ka MPRI mah. Saya berjanji. Lanjut tentunya. Ada mahasiswa yang korban Bang Emo. Sama ya cenah kanggo mayar ieu cenah prinan, tina naon Bang Emo. Cenah teh nya semua aya beneran. Moal ayanya. Moal aya nu ngaku mah. Ada berjanji. Itu tradisi kita, tradisi Islam Nusantara, tradisi Islam Ahlussunnah wal Jamaah. Walaupun sebenarnya berjanji itu adalah tradisi ormas Muhammadiyah. Mana buktinya? Ada fakta intelektualnya, ada di dalam kitabnya. Walamma aradallahu ta'ala ibraza haqiqatihil benar.
Jadi Muhammadiyah mah geus aya ti zaman Syekh Ja'far Al-Barjanji baheula. Teu eleh urang NU teh. Komo NU mah zaman Majapahit geus aya. Mana buktina Dewa Wisnu, Wis NU. Aduh. Sim goreng kamari ditenalnya Senin. Ngisi pengawasan Maulid Nabi di Ketua DMI Kabupaten Sana Haji Firdaus. Lurah teh Muhammadiyah Kang Haji Dadang. Majelis Tabligh Muhammadiyah sim kuring ketua lembaga dakwah Nahdlatul Ulama. Nya dikitakeun we antara NU jeung Muhammadiyah nya. Ya memang aya titik persamaan, ada titik perbedaan. Mahasiswa jangan terlalu sensitif dengan hal-hal yang seperti itu. Ulah wae sensi ketika ada perbedaan itu biasa-biasa saja. Apalagi di ilmu syariat banyak perbedaan dalam sisi fikhiyah. Dari yang ekstrim sampai yang dari ekstrim kiri sampai ekstrim kanan itu kan ada. Ah, pokoknya mah geus biasakeun kaum geus maca bidayatul mujtahid mah. Yang minimal jilidna itulah. Gitu. Nah, jadi di sini Masya Allah, saya ketemu dengan orang Muhammadiyah, Majelis Tabligh Muhammadiyah, simkuring lembaga dakwah Nahdlatul Ulama. Sebetulnya Muhammadiyah dan Nahdlatul Ulama yang benar-benar Muhammadiyah dan benar-benar Nahdlatul Ulama bisa bersatu bersama. Jadi memang karakter dasar yang berbeda. Orang NU itu, Bapak Ibu, mudah dikumpulkan tapi susah untuk dibariskan. Orang Muhammadiyah mudah untuk dibariskan tapi susah untuk dikumpulkan. Tapi dana persis jeung Muhammadiyah jeung Nahdlatul Ulama. Nyarieun sakola Muhammadiyah, gitu kan ya. NU nyarieun pasantren. Ayeuna NU nyarieun sakola, Muhammadiyah nyarieun pasantren. Tapi lamun Muhammadiyah nyieun pasantren, anger ka dituna sok jiga sakola. Orang NU nyieun sakola, anger ka dituna teh sok jadi pasantren. Nah memang karena fashionnya seperti itu. Tinggal ngahijikeun NU jeung Muhammadiyah. Persis oke gus hampir sarua ayeuna mah. Dosen simkuring di S3 itu banyak orang Persis. Geus teu jiga Persis. Lamun misalkan tahlilan sok mariluan. Bahasana teh kumaha? Nya keur geuringna teu ngalongok atuh tahlilan jeung mariluan. Beres naon salah. Insyaallah. Jadi dialektika itu senantiasa ada. Saling mempengaruhi antara kita semua, NU, Muhammadiyah, Persis. Maka ketika tiga ormas itu bersanding, maka tidak akan ada bedanya karena NU persis Muhammadiyah. Muhammadiyah persis NU. Gitu ya. Ayeuna mah simkuring ngobrol sareng pengurus NU. Maca Fatihah pengurus Persis, terus maca Fatihah kanggo ngantunkeun. Kenah jadi sarua jeung NU? Oh beda. Bedana di mana? Dalilna beda. Naon cenah dalilna teh eta cenah anu tawasul anu ku amal saleh teh geuningan anu kajebak dina Tuhan. Deui kumaha? Gusti abdi teh ceuk geus maca Fatihah. Mudah-mudahan bayi teh dihampura dosana. Sarua cenah. Deukeun wae. Akhirnya semuanya akan NU pada waktunya. Nah jantan ieu kedah diberesan. Abdi sok ilustrasikeun sapertos kieu. Ada barjanji membaca sirah nabawiyah, naon salahna? Tadi ada baca Quran, ada perintah dalam agama baca Al-Quran. Aya sholawat, ada perintah sholawat di dalam Al-Quran. Ayeuna tolabul ilmi, aya parentahna dina agama urang. Dina naon deui? Silaturahim, aya parentahna dina agama. Dihijikeun jadi maulid nabi, naon salahna? Dengan tujuan man azzama maulidi kuntu syafi'an yaumal qiyamah. Eta dasar hadisna. Sajalma anu ngagungkeun kana waktu lahir kaula, maka kaula bakal mere syafaat ka eta jalma ke dina poe kiamat. Cek Imam Az-Zahabi eta teh sahih hadisna. Cek Batur Doi kerep teuing cek Imam Az-Zahabi mah sahih. Da kadang-kala sahih jeung dhaif teh kan relatif. Cek ieu sahih, cek ieu dhaif. Kadang-kala kita teh sahih dhaif, bari teu nyaho mustalah hadis lagi nu kumaha. Teu wawu acan kana bae kuningan. Gitu. Itu kan jadi rancu. Sekarang begini, wortel itu halal haram? Halal. Tarigu halal haram? Engkol halal haram. Minyak bimoli halal haram. Dihijikeun jadi bala-bala. Nya naon salahna mah jadi bala-balana haram? Pan kumpulan anu halal. Ayeuna urang naon nu dipidamel niatna oge sae dihijikeun jadi acara bentukna Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nya eta nya ajatan para wargi sadayana
kaitan sareng Maulid Nabi nu penting mah kan teu kaluar tina koridor syariat agama Islam. Maka hari budak urang ulang tahun digedekeun, hari Maulid Nabi dibid'ahkeun, karena eta rancu luar biasa. Maka orang-orang yang membid'ahkan Maulid Nabi hanya 5 kesimpulannya. Dia itu 5 huruf cukup komentar kita. Tolol itu ya. Cukup etanya tuh. Sabab naon urang rek ngagungkeun Kangjeng Nabi dicari. Atuh Pak Ustaz mah cenah nyebut tolol eta teh kasar. Abdi mah makhluk kasar, lain makhluk halus. Pan makhluk halus mah aya tapi teu katingali. Naon disebutna teh? Juri gitu kan ya. Lamun Kang Dadan aya tapi teu katingali berarti Kang Dadan teh nyumput. Awalan anu bawi para wargi sadayana, ya itulah dinamika waktu ayeuna. Dinamika kondisi sekarang ya harus dihadapi dengan fondasi ilmu yang baik, ilmu yang cukup. Nah, kamu ayeuna lalebet ka STIS ini bukan formalitas. Mekanisme harus ditempuh. Saya sering mendengar ketika mahasiswa-mahasiswa yang dasarnya dari pesantren datang ke STAI, STIS atau sekolah tinggi yang dasarnya agama, ada teu kudu kuliah, ada udah mah geus boga ilmu, nah egois bisa urang. Karena di konteks kultur akademik kita bisa mendapatkan sesuatu yang baru yang tidak bisa kita dapatkan di pesantren. Bukan berarti tidak ada di pesantren, tapi di pesantren itu banyak file yang belum difolderkan. Anda masuk ke kampus seperti ini, file yang berserakan dalam pikiran Anda dibikin menjadi folder-folder yang lebih rapi. Kakak hartosnya kutukang ngerjakeun tugas mah. Aja apa lah mengerjakeun tugas sok batur. Nah, eta beda deui nya, caranya mah komputer kabeh. Nah, naon ari folder teh. Gitu. Nah, maka Ibu Bapak sekalian, para mahasiswa sekalian, jadi kita punya tanggung jawab secara moral untuk memperbaiki pola pikir masyarakat kaitan dengan permasalahan hukum. Dan masyarakat mah awam ya, kurang nu kudu mawakna. Masyarakat mah awam. Masalah tarawih kita bisa berdebat masalah dalil. Berdebat cuk nu 8 kieu, cuk nu 20 rakaat kieu. Masyarakat mah sederhana. Kunaon 28 rakaat itu imam lagi 8 mun tere deui 8 mah. Itu kan sederhana. Orang yang 20 rakaat orang awam dan tiba lagi 20 rakaat barina oge lamun engke ditanya ku Gusti Allah 20 rakaat mah aman. Naon sababna? Lamun bener anu 8 urang mah masih kena bisa anu 8. Lamun bener anu 20, anu 8 rek neangan ka mana so. Urang mah aman begitu. Teu teu make dalil masyarakat awam mah. Ngan urang kada-kada tanggal waler bawa masyarakat dengan cara yang lebih baik. Gitu. Usumna ayeuna mah ketika ngembangkeun agama teh aya embel-embel keformalan yang harus lebih ditekankan. Nah, ayeuna mah geuningannya sok aya kudu geus make SPD sarjana penuh derita. Naon cenah abdi mah SPD mun sarjana penuh derita ih cenah gitu. Aya sanes kantena. Walaupun itu tidak menjadi tujuan, awas hati-hati. Kurang di pesantren teneangan syahadah, teneangan ijazah. Tapi konteks sekarang ijazah itu menjadi penting untuk bukti bahwa kita itu ahli. Cek Usbahat ya, tampilkan kita ini ahli bidang ini. Tuh Wahabi wae boga hadis hiji ditembong-tembong. Nah naon teh make hadis kunci Inggris. Kunci Inggris bahkan satu kunci untuk semua. Satu hadis untuk mendalili semuanya. Pokoknya beda jeung manehna kullu bid'atin geus eta beres. Nah gitu nya. Maka Anda ahli apa? Anda ahli apa? Keluar dia ahli naon? Gitu. Maka di sini kita punya tanggung jawab moral untuk memperbaiki hal-hal yang seperti itu. Yang minimalnya kanggo urang mah ibu bapak sadayana jalankan saja, percaya saja dengan apa yang disampaikan oleh guru-guru kita. Percantenlah kepada kiai, para ulama, parantos pimpin urang sadayana. Ngan prosedurna kedah ditempuh lamun urang Maulid Nabi. Seueur cara-cara nu didugikeun ku para ulama. Nah, nu deet we nya anah juz 3. Nah, weh kunaon kitu nya. Anu menjawab salah. Eta cenah sarah 40 muin dan heuh cenah ki anah teu dolimin cenah. Kan maca Ihya Ulumuddin jadi Ihya Ulumuddin cenah. Nah, jadi di sini Bapak Ibu sekalian ada satu tulisan
mungkin kuat ya, yang dipandu oleh Ma'ruf Al-Qarhi. Syekh Ma'ruf Al-Qarhi pernah mengatakan seperti ini. Man hayya ali ajli qiraati maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, ini mah panduan sementara wisna seperti kieu. Saha jalma anu sasayogian kanggo qiraah maulid Nabi. Kumaha karituna teh? To'aman. To'aman teh naon? Tuangeun. Siapkeun tuangeun. Aya tuangeun paeun di bawah sadayana. Hareupeun Nabi mah diskriminasi gitu ya. Tapi da aya cai ge herang di cai nantinya. Emang ari cai herang teh cai anu paling murah lain murni. Murah murni. Jadi coba di asa adah mah teu usum kopinya. Kumaha teh? Usum kopi deui tas datang teh kopi aya udud bareuki teh. Anehnya, apakah di sini dipatwakan haram untuk kopi? Oh, tidak. Dan para wargi sadayana memang sanaos aya leuteun aya cai di payun simkureung oge da moal dileueut. Sabab eta mah pantangan. Panduan tipun Bapak Dek, awas urang lamun keur ceramah ulah bari minum. Eta pantangan. Abdi pernah dipidamel ya katanya bagi dilarang pun bapak katanya. Nah di sini yang pertama to'aman. Anu kahiji to'aman. Sayogikeun tuangeun. Tuangeun di dieu teh yakin simkuring tuangeun nu hadir payeuneun ibu bapak sadayana. Tuangeun anu halal dipasikeun ku jalmi-jalmi anu dermawan. Halal itunya halal. Halal. Tina jalmi-jalmi nu dermawan anu berehan cek Imam Syafi'i lamun tuangan anu halal dipasikeun ku jalma anu dermawan maka eta tuangan teh ngandung berkah sareng ngandung obat cek Imam Syafi'i nya tuh. Tapi syaratna kudu halal. Urang kan bisa kadeteksinya halal haram teh. Beda jeung Gus Dur baheula tahun 88an 89 Gus Dur dikunjungi oleh orang Banten, kiai di Banten. Anjeunna mahabbah pisan karena bagian ti antawis alumni Tebu Ireng. Putra-putrana hidmah taklim pisan ka keluarga Gus Dur. Sumping ka Ciganjur, sumping ka tempatna Gus Dur bari ngirim cau. Sumping ka dinya teh Gus, ini oleh-oleh dari Banten, dari Pandeglang buat Gus Dur. Diraosan ku Gus Dur teh, manis ini pisangnya. Cuma ini bibitnya hasil nyuri. Cenah gitu. Wah Gus Dur mah apa sapertos kitunya tuh. Katempo halal haram teh nya meureun metodena muka syafah eta mah. Urang kan muka hasyafah katanya. Beda ya. Jauh. Urang da kudu ari idola ka Gus Dur ari udud beuki. Gus Dur mah tara udud gitu nya. Abdi sok ampun, weh cenah ente teh udud juga PKS cenah kitu baheula. Lain teh Gus Dur ge tara ngarokok cenah gitu. Masya Allah. Tanda mawi para wargi sadayana tina ayana sakitu di dieu to'aman. To'aman tuangeun. Hadirkeun tuangeun nu halal dipasikeun ku jalma nu berehan, ngandung berkah sareng ngandung landong. Kita sebagai warga Aswaja, berkah itu harus percaya. Barakatun. Tina Quran terma berkah itu banyak. Barakatun. Upami Syekh Alauddin dina tafsir Khajin kantos meningakeun al barakatu hiya thubutul khairil ilahi bisyai'i. Tetepna kasayan pangeran, kasayan Allah dina hiji perkara. Jadi pada suatu benda, suatu keadaan seseorang ada kebaikan Tuhan. Itulah berkah. Maka lamun berkah mah lamun berkah mah kan aya istilah lamun misalkan anu leutik bisa jadi gede, nu saeutik bisa jadi loba, yang kurang bisa menjadi cukup, yang madorot menjadi manfaat, itulah berkah. Maka dia ge urang ketika harta banda saeutik mahi loba nyesa matuman eta tong disesa-sesa ibu teh nya manfaat gitu walatra nya jadi mubadir lamun disesa-sesa teh. Maka dia ngaji ge kudu berkah, kuliah teh kudu berkah, kapetik hasilna ka ala ilmu. Nah, astagfirullahaladzim ya mahasiswanya.
Ulah buana kan ada harun wae banyak. Nah, jadi di sini berkah seperti itu. Maka upami berkah man leutik bisa jadi gede. Contoh, lamun jagung garing digoreng pan jadi barokah. Gitunya. Nah, bukan waktu itu konsepnya gitunya. Ilustrasi ngaranna oge gitunya. Nah, jadi itu berkah. Upami aya nu saeutik gawe tapi hasilna munel. Naon cing contohna? Tahlilan. Gawe nama saeutik kok urang geus babari tahlilan bari peureum ka talarnya. Sok bapak-bapak nu sok taralilan geuningannya nu dipingpin ku urang, eta teh saeutik gaweana teh. Cek urang teh Al-Fatihah breng maca Fatihah. Kulhu palak minas duaan teh teu miluan da al-falak teu apa. Al-Baqarah hiji nepi ka 5 opatan leungit. Pas ayat kursi satengahna teh nya teu arapaleun. Lillahi ma fis sama beak kabeh teu baraca lebe we sorangan. Ramena di mana? Irhamna ramen. Oh, pengalamannya. Allahumma sholli afdhalas sholati sorangan di lebe teh nya. Ramena deui di mana? La ilaha illallah. Disuguhan bakakak hayam. La ilaha illallah. Rokok pocong nage samsu. La ilaha illallah. Sarimin nage opat. Saya tak mulai pikir ngadoa ngedahareun we di pikiran nantinya. Nah, para wargi sadayana, maka aya fenomena waktu ayeuna seueur keneh medek di tempat tahlilan tibatan di tempat berjamaah. So, waktu adan diliwat masjid mah ke tempat tahlilan, woi semangat juang 45. Gitu nya, karena tahlilan, wah nepi ka emper-emper. Gitu kan ya, seueuran tahlilan, tapi berjamaah itu tugas kita untuk menghidupkan lagi masjid kita. Kalah dengan tahlilan. Mun bisa mangke tos di masjid saya kudu mareurang berkat gitu nya, mentare teh loba. Nah, maka di dia itu berkah. Disebut nanti lamun dijingjing pas balik nanti pas maruli nanti kan nyanak berkat. Itu dari terma barakatun itu berkah. Anu maca anu teu maca sakeresek sewan. Sugan cek nu boga imah teh punten da bapak mah teu maca ayat kursi saringina mah dicanakeun. Gitu kan ya. Nah, itulah berkah. Maka hal anu paling maslahat anu kurang diudag nyaeta kaberkahan. Pantarina saeutik jadi loba eta kan berkah. Ayeuna upami tadina sareng bojo duaan kan garadu putra, garadu putu itulah berkah gitu. Nah, maka di sini di dieu para wargi sadayana urang oge dipayunan urang aya tuangeun anu berkah. Bahkan tuangeun eta teh janten landong, obat. Obat tina naon? Panyawat lahiriah, panyawat batiniah. Panyawat lahiriah teh nya sejenis komplikasi lah nyeri tueur jeung roromeheun gitu ya. Eta penyakit mahasiswa Sukasari katanya gitu. Ada cenah di abdi mah sanes roromeheun perpecahan antar suku. Nah, eta bahasa Latina tanya. Tapi da ari di Situraja mah beda jeung di Sukasari. Ada mahasiswa orang Situraja. Keren orang Situraja mah gering ge keren. Tuh. Ibu kemana? Ke rumah sakit panyawat naon ambeien. Di Sukasari mah naon nongtot bool. Di abdi mah keren katanya. Padi operasi mun panyawat naon hernia di dieu mah burut cenah gitu. Jadi meureun beda peradaban bener. Abdi ka dieu nepi ka nyasap Google Map teu nurut gitu. Geus teu asup ka Google Map nya. Geus teu update ka dieu mah. Hayo nyuluntul ka toangan di mana asa dah gitu. Anu mah para wargi sadayana di dieu urang janten landong. Landong kana panyawat batiniah. Nah, panyawat rohani lah kalau dina masalah agama mah. Lamun aya jelema hese ka masjid penyakit rohani eta teh. Lamun mahasiswa hese kuliah penyakit rohani eta nya. Jadi kudu diwewelan dahareun tina muludan. Bukan cager gitu nya. Gitu. Kita panyawat-panyawat rohani. Da ayeuna mah geuningannya fenomena mana kitu. Nu ngaramekeun masjid teh ibu-ibu. Tuh, seueur kana ibu-ibu, bapak-bapakna teu araya. Masyaallah. Memang kan indikator kesolehan seorang laki-laki itu kan ketika dia mampu untuk sholat berjamaah di masjid. Dapun lanjut mah sholat lagi di bumi aya sholat. Mun eta bapak teh tos solehah. Ilmu teh cahaya, bodoh teh popoe. Lamun aya cahaya berarti caan. Kita bisa mendeteksi apapun yang ada di depan kita karena ada cahaya.
kegelapan poe, sok salah jalan, sok salah nyokot, eta akibatna teh. Merasa dia atunya. Dia sok aya marhabaan sok. Masuk. Upami aya nu maot sok tahlilan. Manya nu maot tahlilan. Urang dieu mah nya nu maot sina tahlilan, nu gilu kudut beureunya. Tos marhabaan, tos tahlilan peuting-peuting jam 8. Pas keluar tuh memekal berkat katanya tuh. Satengah eta teh. Pas eta di tengah jalan teh parem listrik. Di tengah jalan teh kan aya polisi tidur, polisi tanpa testing. Langsung diangkat namanya polisi tidur nah. Ditajong karena polisi tidur. Berkatna ngagulutuk. Wah, berarti mana itu aduh perkedel nalung itu. Bak cabak aya nu haneut tah ieu perkedel. Ditempo di imah teh tai kuda. Nah itulah salahnya. Ketika seseorang tidak memiliki ilmu, ilustrasinya seperti itu. Uyak-ayak, ibu teh parung listrik deui wae di imah teh. Panghelan di tangan teh senter. Mana senter teh? Tah, ieu senter teh. Cek si bapak teh ngagurubuk lain kami eta mah. Ternyata tukang dadan segede senter. Nah, jiwa kita harus tetap menyatu walaupun jasad kita terpisah. Jadi harus menyatu ya. Menyatu memakan lain jadi hiji gitu kan. Kalau udah nggak hiji, sana sumpul jasadna tapi manah kurang. Hati-hati, kurang kedah cerdas ayeuna ningali fenomena waktu sayeuna. Jangan terpecah, jangan terbelah hanya karena peristiwa-peristiwa politik ecek-ecek. Rariweuh Parbud 0102. Ngajejele Pak Prabowo, kadukung Pak Prabowo, Pak Jokowi. Ayeuna ngajejele Pak Jokowi saha pendukung Pak Prabowo. Nu ditu mah geus ngahariji urang pasti kene. Capek. Ayeuna nyala-nyalakeun nu naikeun BBM saha anu baheula naikeun BBM, ayeuna protes naikeun BBM. Nu ayeuna naikeun BBM baheula nu ceurik naikeun BBM batur. Artinya politik itu hari ini lawan besok bisa menjadi kawan. Hari ini kawan besok menjadi lawan. Hari ini kawan isukan bisa kawin. Gitu tentunya. Bisa koalisi gitu kan ya. Nah, si eta ngahiji jeung si eta itu enggak politik. Maka kita harus bersatu kaitan dengan hal tersebut, terutama persatuan kita dalam pemahaman-pemahaman agama. Pada hari dina masalah akidah mah lakum dinukum waliyadin. Waliyadin upami dina masalah muamalah mah masalah perbedaan internal umat Islam ayat lana a'maluna walakum a'malukum. Senang saudara-saudara mah ketika orang ngaji sareng orang-orang yang berbeda tambah ilmu saudara-saudara mah. Nganu jadi masalah ketika orang berkonflik, mereka berdialektika tapi lupa dengan substansi ajaran. Insyaallah menuju kuliah simkuring kadua rencangan hiji urang Bandung, hiji urang Jakarta. Urang Jakarta latar belakangna Nahdlatul Ulama. Urang Bandung latar belakangna Persatuan Islam. Debat masalah dalil kunut. Nepi ka jam 3, sararena jam 3, ari budang jam 8. Cek abi cari sila, ieu teh ngobrolkeun we kunut subuh, hari subuh jam 8. Wadrabi nu di Jakarta kunut maksakeun nya, kunut jam 8, dah salat subuh jam 8. Cek abdi teh, ada gula, ada semut. Salat duha pakai kunut. Ribut ya tuh. Tuh, abdi ngadamikeun di satu tempat konflik masyarakat. Terbelah antara Nahdlatul Ulama sareng Persatuan Islam. Simkuring sasarengan ngabina hiji majelis taklim sareng ketua Persatuan Islam Kabupaten Sumedang Kang Saiful Bahri. Luar biasa pertentangan di antawis aranjeunna. Nepi ka lamun subuh teh paheula-heula yang jadi imam. Mana di dieu mah di Sukasari lain paheula jadi imam, paheula jadi makmum. Makmum jadi imam teh teu apal tumutna cenah kitu nya. Riweuh para saya masalah kunut subuh, masalah rakaat tarawih. Nah, 7 bulan saya bina. Ada laporan dari DKM. Pak Kiai, alhamdulillah ayeuna mah beres eueuh nu pasea di masjid. Bisa kitu kumaha Pak Ketua DKM? Ayeuna geus tara ka masjid. Nah, jadi kita kelola konflik dengan baik yang menjadikan ada akibat baik, efek positif yang bisa kita dapat. Wa jamma ikhwana wa ta'attara wa tajammala hasyarahullahu ta'ala ma'al furqatil ula minan nabiyyin. Kanggo seseungitan dangdos. Maka jalmi-jalmi anu midamel sapertos kitu, maka bakal dikumpulkeun ku Allah ke di alam akhirat sareng jalma-jalma atawa golongan para nabina Allah dina poe kiamat. Amin. Ya Allah ya rabbal alamin. Masalahna ieu lagi. Kunaon urang muludan?
Maka jeung merayakan lahirna Kangjeng Nabi. Kangjeng Nabi sosok yang istimewa. Bapak Ibu, sosok yang istimewa. Perbandingannya pada apalah sararea oge. Muhammadun basyarun wa laisa kal basyari bal huwa yaqutatun wa nasukal hajari. Muhammad teh manusia luar biasa. Muhammad teh permata, manusia mah batu bata. Ridenya. Jadi Kangjeng Rasul mah diibaratkeun permata, hari urang naon? Urang mah manusia katanya. Jadi batu bata katanya. Dimuliakeun jadi manusia, hayang jadi bata. Pancek abdi ge, dengarkan dulu pertanyaannya ya. Kangjeng Rasul mah diibaratkeun permata, hari urang naon? Manusia urang mah nya. Ngan diibaratkeun batu bata. Permata sareng bata awis keneh mana? Permata. Padahal alitnya batu bata itu kan besar. Maka batu bata kalau ingin mahal, nah batu bata murah. Sabaraha batu bata hargana? Manawi tukang bata? 700 duit ka 1000 nya. Sekitar sakitulah. Hiji teh nyawa badang. Supaya mahal kudu lobaan. Maka kumaha atuh supaya urang tiasa mahal, urang kedah kersa sasarengan dina pengabdian kepada Allah Subhanahu wa taala. Pan salat anu alus teh salat berjamaah. Tuh, salat anu berharga, salat anu istimewa. Maka di dieu para wargi sadayana kaitan sareng kualitas diri urang supaya berharga kedah kolektif. Maka umat Islam atau mahasiswa sadayana, ibu-ibu sadayana, kolektif sadayana. Bahkan di dia eta bakal janten komunitas-komunitas anu hebat. Oh, saperti saya komunitas yang terbaik yang paling berani itu kan komunitas kaum perempuan. Kaum perempuan karena banyak tingali pengawasan-pengawasan di mana-mana, Masya Allah istri. Simkuring pengawasan Family Islamic Center, Al Hidayah, Muslimat segala. Eta teh sok aya 3.525,5. Tanu satengah nanti orang suka sari. Jadi datang ke itu kalau yang unggul pinuhnya, jadi kita dulu mereka anak potram kita tadi emper masih Islami kata apa gitu nya. Tuh ngaji kan itu teh potram gitu nya. Pilihan buat ciput balik we gitu nya. Nah, ibu-ibu memang penguasa dunia, ibu-ibu mah. Karena memang simbol-simbol dunia itu memakai istilah perempuan. Indonesia adalah ibu pertiwi. Tuh. Jakarta adalah ibu kota, oh bapak kota bapak pertiwi, oh simbol awewe katanya. Dina awak kurang oke beak ku awewe, indung suku, tuh aya bapak suku. Indung leungeun, tuh aya bapak leungeun. Tuh sadayana istri katanya. Dina suku kaluhur saleutik, masya Allah, aya bitis, tuh mangtis, bitis katanya. Tulangna bincurang, oh mangcurang katanya. Kaluhurna aya bujur, teu aya pakjur. Di urang aya buuk, teu aya pakuk. Ceuli sanes kangli. Istri sadayana. Urang Cina ge miluan kana panaon lamun aya kokotor teh cileu, cinci katanya. Dina antara huntu-huntu urang kan aya ceuhil, lain akang teh. Anghil sanes ceuhil. Begitu awewe kawe dahareun beak ku awe, mbak tagor, Mas tagor. Mbak sok, aya bugis tuh pakis. Aya balalaki hiji papais hiji kitu banyak. Penguasa anak kaum istrinya tuh. Nah, hati-hati Bapak sadayana ka kaum istri mah. Jadi sanaos jasadna hengker tapi nyimpen tanaga anu rosak. Karena istri mah bisa maehan anu hirup ngahirupkeun anu bae. Nah, maka dia para wargi sadayana Rasulullah jalmi anu istimewa. Nah, sakedik kurang jujut ya. Ketika Kangjeng Rasul, Allah nyiptakan benda dua. Yang pertama benda mati, yang kedua benda hidup. Di antara benda hidup Allah menciptakan dua. Ada yang berakal, ada yang tidak berakal. Di antara yang berakal Allah menciptakan dua.
Allah menciptakan manusia dan bangsa jin. Di antara manusia Allah menciptakan orang yang berilmu dan yang tidak berilmu. Di antara yang berilmu ada yang diangkat menjadi nabi, ada yang tidak. Di antara yang nabi ada yang diangkat jadi rasul, ada yang tidak. Di antara yang rasul ada yang wajib diketahui, ada yang tidak. Di antara yang wajib diketahui ada yang ulul azmi, ada yang tidak. Di antara ulul azmi ada yang paling mulia, yaitu Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sanajan datang pang akhirna tapi pang mulyana. Disebut nanti awal, padahal akhir medalna. 500 tahun satu acan dibentukna diciptakan makhluk, maka diciptakan nur Muhammadiyah. Maka dina berjanji wa usolli wa usallimu ala nuril mausufi bin taqaddumi wal awaliyah. Tuh disifatan lagi nuratnya kan awal, taqaddum awaliyah, permulaan, padahal medalna terakhir. Khatamul anbiya wal mursalin, nabi bang indungna, rasul bang akhirna. Jantan Kangjeng Nabi itu kan, nabi itu berbeda dengan rasul. Nabi kan sadayana seberapa? 124.000 mahasiswa STIS ngajawabna 25 ngetrok gitu aja. Nabi mah 124.000. Nu diangkat janten rasul 313. Tinggal dina Timarul Janiah 313. Anu wajib dikanyaokeun aya 25. Nah, rasul pangtungtungna, nabi pang akhirna. Matak tadi saur Qori disebutkeun, maka Muhammadun aba ahadim mir rijalikum walakir rasulullah wa khataman nabiyyin. Nabi pangtungtungna, rasul pang akhirna. Maka lamun aya jalmi anu nekadkeun aya nabi sabada Kangjeng Nabi, maka kufur. Maka di MUI indikator manhajud dolal, aliran sesat itu adalah ketika meyakini seseorang jadi nabi setelah Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Emot simkuring kapungkur nuju pelatihan di Golden Flower. Harita pembicarana salah sabeusna Pak Resana Pak Haji Ato. Nuju janten ka Bagset Bapak waktu sarita. Saur Bapak waktu sarita, Jawa Barat adalah salah satu provinsi dengan jumlah aliran sesat terbanyak. Jawa Barat ya. Jadi Jabar juara teh sagala rupa. Aliran sesat nanti juara. Salah saweusna teh muncul nabi-nabi yang banyak. Di Bandung aya nabi sakacamataneun nabina Nabi Asep. Aya tukang cukur ngaranna Sayuti, Nabi Sayuti. Di Garut aya Nabi Sen Komara. Di Bogor aya Ahmad Musodik, pengikutnya 5.000. Ya Lia Eden, terus ngantunkeun Lia Eden tahun kamari. Ngaku jadi nabi, bahkan ngaku jadi malaikat Jibril. Eta polisi cerdik dikonfrontir antara Pak Musodik sareng Ibu Lia Eden anu ngaku Jibril. Ditaros, Pak Musodik pernah bertemu dengan Ibu Lia? Belum pernah. Masa nabi belum pernah ketemu dengan Jibril? Jadinya kapangi barohongna nantinya. Tuh, di Garut aya Sen Komara. Di Indramayu perbatasan Jawa Tengah aya nabi ngaku nabi ngaranna Tugimin. Kabayang lamun sholawatan sallallahu alaihi Tugimin. Nah gitunya. Nah jadi bohong sapertos gitu. Maka di dia urang pernahkeun posisina Kangjeng Nabi. Maka urang sadayana sabadana maulid Nabi minimal 2 perkara pidamel urang sadayana. Nu kahijina man ahabba syai'an fakatsura ala dzikrihi. Barang siapa yang mencintai sesuatu maka akan sering untuk diucapkan, sering dikaji, sering dijadikan topik pembicaraan. Upami urang cinta ka Kangjeng Nabi, ya itu yang harus sering kita omongkan, itu yang sering kita amalkan. Ya minimalna urang nyariosna kunyeurkeun sholawat ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayatnya satu, implementasinya menjadi banyak. Upami sholawat kan, sholawat ya tulisan, tapi ketika geus dibaca jadi sholawatan. Yasin teh naskah tulisan, ketika dibaca jadi yasinan. Mulud hanya sekedar identitas, ketika dilaksanakan aktivitas jadi muludan. Tuh, muludan, rajaban, dangdut oke jadi dangdutan. Ayeuna sholawat parentana hiji, tapi implementasinya menjadi banyak. Tuh. Maka inilah budaya kita menjadi infrastruktur untuk dakwah Islam.
Sholawat itu dalilnya satu ayat dalam Al-Quran, tapi implementasinya sesuai dengan tradisi masing-masing. Maka kita sebagai mahasiswa Sivitas Akademika harus paham, jangan bermain saja di menara gading. Teori-teori kita pahami, tapi realitas kita juga harus kita mengerti. Bagaimana ketika kita memahami tentang fikih keluarga, hukum keluarga Islam seperti apa? Saya belajar dengan perspektif lain, Bapak Ibu sekalian. Konteks rumah tangga di Indonesia itu bisa dalam konteks Sumatera Barat yang matrilineal, ada yang konteks Jawa yang patrilineal, ada yang konteksnya Sunda yang setara antara suami dan istri. Itu bisa dikaji bagaimana fikihnya. Oh, di Padang makan anu dominan teh ibu, pami di Jawa makan salaki, pameget. Ari di Sunda makan setara. Matak dina dongeng Nyi Iteung jeung si Kabayan minang dicarekan ku Nyi Iteung, disia-sia disilain-silain. Itu gambaran orang Sunda. Nah, jadi relasi antara suami istri di Sunda ya seperti itu gambarannya, ada kesetaraan. Maka itu bisa dikaji dalam hukum keluarga dalam konteks akademis. Nah, itu kita harus pahami. Maka sholawat pun demikian, datang ke Indonesia dengan cara-cara yang berbeda. Masuknya atau implementasinya, cara pembacaan menjadi berbeda. Ada yang senang dilakukan, ada yang senang diwiridkan, ada yang sekedar dilakukan dengan alat musik dan lain sebagainya. Itu hanya sekedar cara. Yang kedua, hal yang paling penting tentunya adalah menghidupkan sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Man ahya sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kana ma'i fil jannah. Sahajal man anu ngahirup-hirup sunnah kaula, maka tetela geus mika cinta ka kaula. Sahajal man geus mika cinta ka kaula, tetela eta jalma bakal babarengan jeung kaula engke dina poe kiamat. Amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Ieu Bapak hadirin rahimakumullah. Kumargi tos dugi kana poe kiamat gitu kan ya. Setelah masa tapi hubungan namanya. Mudah-mudahan hadirna urang sareng di tempat sejak Maulid Nabi, sing janten wasilah urang sedana ke keberkahan. Amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Rupina sakitu nu tiasa kapiatur, hapunten kana sanes-sanes kakirangan. Billahi ridha wal inayah wal afu minkum, wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.